نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Alhamdulillah kalimatus syukri anu muka ieu acara ieu kajian tawis rasa syukur karobong gofur Allah Ta'ala dina enjing-enjing ieu tiasa ngariung mumpulung dina acara pangaosan rutinan paningan kane PC Cangkuang ieu. Alhamdulillah sing beuring tiasa silaturahim sareng jamaah Bapak Ibu di dieu malah sareng alumni anu sing beuring sok ijazah di Pajagalan gitu ya kapungkur pilu jam tepang mugia tempelan ieu janten amalan sholihan langkah Bapak Ibu sunding ka ieu tempat langkah ibadah langkah magfirah naon rupi anu baris diaos sasarengan oge mugia janten ilman nafian. Enjing-enjing ayeuna urang naos siji hadis jadi teu seueur ting nu dibahas ka ditu ka dieu cakap hiji tapi ngajadikeun pamatri dina ati ngajadikeun hiji pegangan dina umur urang dina kahirupan tadi diuningakeun pikeun naon islahul ibadah memeres ibadah amal mumpung aya kene yuswa aya kene waktos tiasa dibeberes tiasa dibebenah gitu saling emutan ulah dugikeun ka urang kalebet jalmi-jalmi anu naon kitu anu ngarasa kaduhung jaga yaumul kiamah lantaran amal disapagodos sareng naon anu diuningakeun ku Allah sareng Rasulna. Judulna ieu sanes hati-hati waspada ieu mah. Ya sabab dina judulna ge al-qulubu qalbun jamana qulub naon. Oh nya jauh Dia tanya kulub naon ka daerah model Banyaran dia banyak. Wih, apa itu? Kulub teh hati wal amal. Simpelnya ngabahas ieu sareng resep ngadugakeun di sabaraha daerah kaum bangkitkeun hayu urang evaluasi amal diri. Tong ningal amal batur da batur mah moal mantuan urang jaga yaumul kiamah. Kudunya teh amal orang masing-masing ya entong nyawan batur istilahna naon gitu ka batur heula terus ku urang dicawan atawa dievaluasi mending diri urang heula tos leres teu acan ayeuna nikmatna hidup berjamaah berjamiah dewan hisbah aya bisa aya masalah naon kaitan jarang fikih muamalah fikih segala ibadah sok ajenkeun. Dan salian di lempeng dina ibadah nu paling hese lempeng ngalampengkeun jarum hate eta nu paling sasahana. Nu mawi dua pembahasan dina enjing-enjing ieu anu kedah janten naon kitu pedoman bahkan hiji ugeran dina diri ieu dua anu kedah dievaluasi tiap kali urang beramal. Naon dalilna tah urang aos dina kitab Sahih Muslim jilid 2 halaman 518 nomor hadis 2564 An Abi Hurairah qala dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha diawali kalimat lagi ku kecap inna
cek barudak santri mah inna teh disebut harfun musyabbahun bil fi'li, huruf yang diserupakan dengan fi'il, huruf tapi disamikeun sareng fi'il. Naonana satu jumlah hurufna paling sakedik 3. Pan aya ina sareng wargi-wargi ina, ibu terang ina wargina saha wae. Di ngaranjal mah we, oh Cina mah sanes. Disebut ina teh kalau kataan jalmi-jalmi kira-kira inna anna ka anna lakina la'ala laita wargina teh ieu tah. Ieu kan mau di pasar teh atau ieu ibu anu teu pasar teh geus sekedap teh nya ieu mah. Kalau susana sakade terasna jadi poek moal. Kenapa huruf ini seperti fi'il? Satu, inna sarang wargi-wargina teh jumlah hurufna paling sakedik 3. Inna sabari hurufna 3, nun kan pakai tasydid sami sarang 2 huruf. Inna 3, anna pokoknya nu paling sakedik 3. Inna anna ka anna lakinna la'ala laita mal komo lakinna ma ya 5 lakinna hiji hurufna 3. 2 mabniuna alal kasri sadana tungtungna alal fathi siga bil madi nu pokok patah. Inna anna ka anna lakinna la'ala laita semua patah kan musyabbahun bil fi'li. Ya, jumlah hurufna paling sakedik 3 siga fi'il kata kerja mah uniknya dina bahasa Arab paling sakedik kana 3 huruf. Tekenging kurang ti 3 dina bahasa Arab. Paling seueur kata kerja mah beuneu paling sakedik 3. Tah huruf-huruf nu nembe jumlah hurufna paling sakedik 3 siga fi'il we kumaha maka musyabbahun bil fi'il. Tungtungna pararatha sanes patah fathah inna jabar terus jabar ya kabayang mah borahan aya sareng sobat tepang Kang Apri di Alhamdulillah bola mah sok sorok yang aja di madrasah Al Khair paala tepang deui baheula di madrasah sareng anjeunna di menger abi mah ieu teh asli teh menger tengah ajeuna menghilir jadi abi mah ka menger hilir belajar teh ka ditu di madrasah Al Khair sareng ajeuna apa pupuk anu tos ngatunkeun teh Pak Lukman nya Allah yarham guru simkuring guru bahasa Arab ajeuna didinya abdi kamotivasi sabab tika kumpul memang kirang ya kaidah bahasa keduka berenang loba bolos duka kumaha ya tapi alhamdulillah semangat motivasi dugikeun ka ayeuna hoyong memperdalam ieu dugikeun ka ngadamel hiji komunitas I'rabul Quran metode tatbik kanu masihan nama tatbik teh Allahu yarham sadeka permana habibillah so aja nama di usia sanawiyah kene semangat bahasana nyorok karorompok isapala kene jeung grupna gitu tak macam alhamdulillah kita pupur ka bimbing bahasa Arab kan alhamdulillah mengajarna pakar sareng simkuring di rumah Irab sebagai pembina hanya mayuna Allahu ya mudah-mudahan Allah masih maghfir rahmatnya Dewati mah rahimakumullah nu kakiluna kenapa disebut huruf menyerupai fi'il? Lamun nyambung jeung domir saya, anak jadi ya, nyambung kana huruf pasti pakai nun wikoya. Senongon nun wikoya. Ja'ala pakai iya ja'alani, innani, nya lakinnani pakai iya nun wikoya. Singkat cerita lah beli diterangkeun bagi panjang ibu kipoe da saya pernah dialajar misalnya. Ya, itu kamana udah nuturkeun aku saya lagi capek ya gitu. Tak lamuli, tapi lamun di nol mah ibu siga nonton sinetron di Eropa. Asal di nol bari usia sabaraha sia. Galak bulut asal di nol. Omong careng harga kene mah di dieu makan sabaraha 17 tahunannya. 7 hiji 17. Inna itu yufidu taukid, memberikan makna, dia bermakna taukid untuk mengukuhkan, menegaskan, menetapkan. Seperti terjemah di orang, sesungguhnya Allah la yang dulu
dia tidak akan melihat ila suarikum kepada suar bentuk-bentuk kalian. Surah teh bentuk, suar teh bentuk kalian, rupa kalian, atau cek dina kitab nasanes mah dedeg pangadegnya. Dedeg pangadeg aya jangkung, aya pendek, aya lintu, aya pegang, aya gelis, aya kaset. Wah suar, beda-beda pan suar. Allah tidak akan melihat bentuk-bentuk kalian. Wa amwalikum, dan juga tidak akan melihat harta-harta kalian. Maka atapna amwali kana suari. Ya Allah tidak akan lihat naon wae dua eta ya wau harfu atfin, suari dan amwal. Allah mau lihat bentuk kalian. Allah tidak akan lihat harta kalian. Ayat pertanyaan di kitab syarah hadis, bukankah Allah Maha melihat? Bukankah tidak ada yang tersembunyi ada apapun di hadapan Allah? Ya, wa mataskutu mi waraqatin, dina ayatna tidak ada satu helai daun yang jatuh di hutan belantara kecuali illa ya'lamuha, kecuali Allah Maha mengetahui. Bu, hari di hutan sabaraha tak daun, boro-boro daunan tangkal nae urang mau bisa ngitung. Di hutan mah ieu daunna. Tapi Allah Maha tahu eta daun teh ragragna dina tangkal nu mana, iraha ka mana. Kerek daun eta. Tidak ada yang sembunyi di hadapan Allah. Ta ibu ayeuna nuju ngawasiat ieu. Selain Allah merhatikeun, malaikat oge nyatet. Ya, da ibu teh dipelong, dipencrong, diperhatikeun ku malaikat teh kieu. Tata. Ada galeo. Tah, eta teh aya dina menit sabaraha. Si ibu ieu inget di bumi alam lah. Berai geus halaman 2. Jadi itu di dia macan kayak ke dasar, kayak usaha dari di kayak tuh pewe tinggal sorana we, sorana teh hawar mualah di dia mah semangat cangkuang gitu, cangkuang gitu nya. Nah malah disebut babakan, betul itu loba betul gitu. Nah, bukankah Allah Maha melihat? Kenapa ia tidak akan melihat? Nah, malah Allah itu kan Maha melihat, gak ada yang dikecualikan. Maka ke para ulama dibahas, ari yang dulu di dia maknana apa? Butuh penjelasan, yang disebut syarhul hadis. Eta butuh penjelasan hadis. Nah, di kalimat yang dulu teh apa maknanya? Jadi walakin yang duru ila qulubikum, tapi Allah akan melihat hati-hati kalian, tentang hati-hati judulnya. Wa amalikum, dan amal-amal kalian. Tanu ditinggal ku Allah mah eta, nu itu mah teu ditinggal. Tah ieu teu ditinggal itu maksudnya apa? Tinggal kahanap kana kitab Mukammilu Ikmalil Ikmal, isyarah kitab Sahih Muslim. Ya, Muhammad bin Yusuf As-Sanusi Al-Hasani penyusunan. An-nadruhu nabi makna mujazati wal isabah. Jelas enak mulai. Kalimat an-nadru melihat di sini dina hadis nomor eta teh bermakna membalas dan memberi pahala. Jadi sanes melihat seperti melihat Allah itu Maha melihat sehingga tidak ada yang terkecuali di hadapan Allah. Bukan. Allah tidak akan membalas, Allah tidak akan memberi pahala berdasarkan bentuk rupa kalian dan berdasarkan jumlah harta kalian. Bukan itu dasar Allah akan memberi pahala seseorang. Nah, anu geulis pahalana gede gitu, jagung badag, da pahalana badag. Tidak, Allah tidak akan melihat. Ya. Malah dia jadi dilalah dina kitab berarti petunjuk bahwa suar yang kita miliki ini beda-beda, amwal beda-beda. Nah Allah tidak akan melihat seseorang berdasarkan suar dan amwal. Saha anu pang bagusna, amalna, atau enan bentuk rupana,
maka Allah akan membalas lebih banyak lagi. Tidak. Kayak orang tinggal. Jadi maknana kumaha tuh mana ayat hadis ieu teh pal makna lamun bade diterjemah ieu annallaha ta'ala la yujazikum wa la yusibukum ala suwarikum wa amwalikum. Maknana kieu sesungguhnya Allah Ta'ala tidak akan membalas kalian dan tidak akan memberi pahala kepada kalian berdasarkan bentuk-bentuk kalian dan harta-harta kalian. Anu miskin pamalit mana? Sanada itu tinggal dibalangar Allah moal meunteun jalma karena jumlah harta. Malah lamun hoyong tinggal hadis Muslim paling banyak penghuni surga fuqara yang masakit. Cek sunat dibeli ku naonnya ke surga ku orang-orang miskin. Ya, paling banyak penghuni surga fuqara yang masakit. Tapi lamun paling banyak penghuni neraka ibu-ibu. Dina hadis na gitu. Nabi ka ayat dari nama bari ngabas eta ngan sita pengajianna pasti sada bapak-bapakna. Iya, ibu-ibu khususon eta mah hadisna regreh jadi kaum muslimat, kaum versi muslimat. Nah, selalu diingatkan oleh Nabi ya, aksaru ahli nar, paling banyak penghuni neraka ibu-ibu. Aqallu, paling sedikit ahli jannah ibu-ibu. Bertentangan kan? Paling banyak penghuni neraka ibu-ibu, tapi lamun paling sedikit penghuni surga ibu-ibu. Sesuai kan? Berarti kedudukan. Itu yang ngecek dulu ya, ngecek. Kerasa paling banyak penghuni neraka ibu-ibu, tapi lamun paling sedikit penghuni surga ibu-ibu. Eta hadis bertentangan deh. Henteu. Eta teh kene mah. Ya, maka eta hadis riwayat Muslim secara nusanesna cek itu tidak bertentangan. Mun ayeuna mah kieu ditinggal teh ka surga. Seutikan ibu-ibu teh kamarana, tambah kanara. Beureum di daerah ieu. Di daerah itu keur ngarumpi, narungutan dina pengajian teh. Mah contoh, contoh hukum kana ka ibu-ibu di dieu. Tapi yang Allah kalian tadi adalah anu dipeunteun teh naon? Meunteun mah hate. Ayeuna nu jadi peunteun dibuka dieu naon niat di bumi teh dipeunteun. Terus amal geus ka dieu naon wae di dieu dipeunteun. Ya, di dieu teh ternyata ngobrol, ngopi we. Tapi teu ngadangukeun pengajian dan niat teh galen rek ngadangukeun. Naon? Atawa teu ngobrol teu ngopi ti berada bismillah we bimitina teh. Nya salah doa beureunan Allah manfaatna ya bismillah. Ta eta mata jarum hate heula terus amal ieu we dua Bu. Apapun yang ibu akan lakukan Allah akan melihat. Tidak melihat bentuk muka kita, tubuh kita, harta kita. Apa hati yang mendorong kamu berbuat amal itu? Dan apa bagaimana amal yang kamu kerjakan itu dua. Apakah orang yang niatnya baik, baik pula amalnya? Belum tentu. Niatnya mah ikhlas karena Allah man amal. Allah bid'ah, gimana? Eta sia gitu. Amal nama nyunah bisa ngadil. Nanti ikhlas gimana? Mending mana? Ari ayeuna ikhlas tapi penyuna mana mila amalan ieu ka aya dalila ka tiba lagi tikeun ali kene teh apal kan darajim diu man angil amalan laisa ali amruna fa huwa raddun ta ulah terakhir tadi kadang ditolak kalamun amal teu sesuai jeung sunah teh ayeuna mah nonton sareng sunah tapi hatena kumaha ria makanya amal mah cek Quran siga taneuh di luhurna aya luhur batu katiba ku pasomahu wabilun atarakahu saltan leuwih komo lamun jabat teu ikhlas jabat teu nyunah
eta amal yang dari dulu, ibadah haji, ibadah umroh, ibadah kurban, ibadah yang lainnya, sudahkah ditanya nu dua nembe gitu, dilempengkeun nu dua nembe? Tak eta mah urusan masing-masing kan, sok silih emutan. Da dina poe kiamat urang moal bisa nulungan batur moal bisa nulungan urang. Kayak aya hadisna anu panjang di Imam Muslim. Jalma-jalma nu ditolak amalna. Alhamdulillah. Nu mati syahid gitu aya di dieu. Ada seratnya teh bisa hilang deui sigana mah teh di dieu mah ieu. Da panjang teuing eta teh Pak. Nyaan teh kali. Nu mati syahid ditanya, "Kenapa kamu berjuang?" "Karena Engkau ya Allah." Soalnya karena kamu bohong, bukan. Liyuqala jariun, ya baheula di dunia perang teh hayang disebut pemberani, pejuang, gagah, jariun. Dan kamu sudah dipanggil oleh orang-orang memang seperti itu, diseret di atas wajahna Bu, alungkeun kana neraka. Ieu teh nu mati syahid. Dua, nu rajin maca Quran nya. Ditanya kayak di akhirat. Cik Allah kadzabta. Dulu kamu pelajari Quran, baca Quran, liyuqala alimun qoriun, hayang disebut ahli ilmu, qori'ah terbaik karena prestasi, prestise, seret di atas wajahna, ahungkeun kana anu sodako, nu dermawan, tiap-tiap pintu sedekah kata orang itu, aku keluarkan. Berarti benar jalma eta. Sodako aku keluarkan karena Engkau. Kata Allah kadzabta, bohong. Dulu kamu keluarkan harta bukan karena aku, liyuqala jud atau jawad. Kamu ingin disebut orang yang murah hati, jalmi bager, jalmi bereha. Ieu teh amal barada gungkul mah mati syahid. Ya, baca Quran, pelajari Quran, jeung sedekah dermawan. Quran mati syahid. Setan maca Quran darah sodako hese tapi ayam selamat cekusan epic boga orang jero didinya cekusan epic kan gayana teh kitu boga orang jero ya boro-boro anu badak wae ditolak. Sok ieu anu mati syahid magani geus ngorbankeun jiwa raga eta tadi dina kitab tafsir mah naon harta yang paling berharga yang tidak ada duanya eta. Ngorbankeun harta manusia jeung siga ngurud kumis breng deui, kurud breng marah geus breng can dikurud. Ari nyawa mah kan hiji. Tapi geus hiji teh teu hatena teh lempeng ditolak. Ieu dina kitab Muslim jadi pelajaran. Ya Allah barada ditolak kabeh. Kumaha urang? Tah sok ayeuna siap. Maka dina surah Al-Mulk nya Allah ciptakan hidup dan mati itu liyabluwakum ayyukum ahsanu. Diuji saha di antara urang nu amalna paling baik. Kata Ibnu Katsir mah kenapa tidak aktsaru amala? Kok ahsanu amala? Ternyata ngarujuk kana dieu khulison sawaban. Coba amas tafsirna. Ini disebut amal nu pangsaena teh nu kumaha pas saya amal teh. Dan saya mah relatif. Siga ajubna saya relatif. Kok mau beli jeung kaset mah relatif. Ari nu ieu ahsan naon ukuranana ngarujuk ka dinya. Dugi Ibnu Katsir mah ngadang ungkapan la yuqbalul inna lil amalil mutaqabbal syartain. Sesungguhnya untuk amal yang ingin diterima, amal itu memiliki dua syarat syartain. Kholisan lillahi wahda, kahiji ikhlas karena Allah semata, nu kadua muwafiqan li syariah. Cocok eta dua. Maka nu ditinggal qoloh naon qulub. Ditinggal qulub naon amal. Hatena ikhlas teh. Amalna cocok teh jeung sunnah. Sahabat mencit kurban saat sholat. Si beureunya nya sahabat mah ikhlasnya. Tapi ketika Nabi bilang, "Ieu kurban saha?" Abi Rasulullah salah kurban teh ke beres sholat kunci sebelum sholat ting tujuan anggar ngarah ka tua meureun sholat beres geus ngabule segala rupanya. Tetap Nabi kalau mau disebut kurban yang diterima kunci deui binatang nu sejen satos sholat
Berarti ini tidak sesuai, tidak akan diterima sebagai kurban karena tidak sesuai dengan apa yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Terus bawahnya dina kitab Syarhu Kitabil Kabair, ia Muhammad bin Abdul Wahab, satu jilid tebal ini. Layang dulu ila suwarikum, tidak akan melihat kepada bentuk-bentuk kalian. Kaunul insani jamilan aw tawilan, keadaan manusia yang cantik atau tampan, tinggi, padahal gitunya. Sampai Bapak Pragawati, jangkung, gerulis, karase, beda aja, pendek, goreng patut, begang. Pada nak Moan di dunia mau dia tempatnya jangkung, gelis, kasih pada menong, ya malah si ini nunggu sepuh ya. Orang mama usah lamun dari ngaliwat ka barudak ngora ABG mandaya nama ada pasti, witriu, sisi gitu. Nama mama ngaliwat, nah tuh mah ada 7 ini mah beda yang 17, ya. Yang si akhir lagi guys, nunggu di mana guys. Jadi tapi mulai tidak cerita WhatsApp nih kan, Bismillah baru TRU-nya 50 tahunan, memang kan usung WhatsApp-an, ya kita usung HP, ayo orang kumpul, kita kan WhatsApp mah tadi dinakan HP-nya mah, ya janjian, janjian di mana bumi kan, janjiannya di naon tempat perbelanjaan, siap, kayak dijemput tadinya mah, kening kiluan kan sobat teh. Dan kau bayangkan lu baheula bajana. Apa geus 50 tahun eueuh. Taman-taman pakai mobil tanya kuringan eta tempat perbelanjaan kuringan ka mana senang kiluan make baju motor di mana ieu teh cenah teh janjian teh. Iya hareupeun di lobby teh katempoe sakitu ti urang ngajaran teh. Baju koneng, baju beureuh, baju bodas di tempat teh. Eta kalolo teh. Teu bauheun. Ini muter terus dari sana teh nu baheula apa? 50 tahun lu geus beda tuh. Kadi we dari odi dari 30 tahun tepang deui. Tumbuhnya bukan ke atas, samping, depan, kanan, kiri. Wajahnya beda. Eta dulu baheula mah bentang nawe di pasantren. Bentang di daya. Luntur aya. Iya teh bentang-bentang muka ibu bapak beli ayeuna ya ada di dunia mah gue dari memang gitu aja dari mangarana ke dunia disebut lagi kullu man 'alaiha fan sadayan wa idin moga bakal maut bakal rusak. Ya kita sudah mulai banyak kerusakan gigi, banyak yang tangan, pipi, ini badan, lutut, eta geus nyeri, geus nangunyar, geus geus diparugut tinggal. Mah dia kita nongko eta teh. Saleh esek baru kan. Esok beres ngaji, moal bisa langsung ngaji rukun moal. Nah, ieu geus kade sarilah. Luluskeun heula, standarkeun heula. Ane bujur heula ka luhur. Karasa. Tapi gak ini tadi nanti ada yang nyungkeun kursi ya tidak, tapi tidak geus tidak amang. Mudah-mudahan kuat kene. Di bawahnya tinggi, cantik atau yang sejenisnya atau yang berani lagi kuat, Allah tidak akan melihat kepada yang demikian. Mau dipenting, mau kaset, mau gelis, mau jangkung, mau gunung, terat tidak akan dilihat oleh Allah. Yang akan dilihat adalah eta kasepan badan dipakai naon, tuluy hate ketika beramalna ikhlas teh eta nu ditempo. Walaupun ayat hadis Allah merasa malu menganggap laki-laki yang tampan dan perempuan yang cantik. Allah teh isi mun ngadab nu geulis di muka. Kan hadisna maudhu. Untung eta hadisna palsu untuk urang di mana. Untung hadisna palsu kan. Kurang kumaha tuh di Lombok asabar judul kitab kumpulan hadis maudhu 4, 5, 20 jadi ayat didinya wah segala ayat Pak. Inilah yang harus tugas kita adalah ngaberesan ngabersihan hadis-hadis anu terlanjur ke masyarakat nu batur teu apal ada hadis anu leres gitu. Maka kusimpulan di bahasa mau podiuman kita nah tuh bagi suruh parasul nu sorohi tuh amalkeun.
Justru kata penyusunnya, aku susun ini karena tidak setiap muslimin muslimat dapat meneliti, tahu kita hadisnya palsu. Kami susun agar mereka kalau dapat hadis seperti waspada, ini bukan dari Nabi. Mana ya al-badin dan syifa'u kulida. Ari terong teh obat segala penyakit. Siga nama teh udah gang terong kaminya. Kumaha sakal aku terongna pakai hadis palsu. Banyak. Tuh, Allah tidak akan melihat. Di bawah nadai, falaisal ibratu bi jamalil jismi. Yang dilihat bukanlah keindahan badan. Terkadang keadaan badannya buruk rupa dan dia dipandang hina menurut manusia. Nya menjelma jeung jalma mah nu buruk rupa anu teh terhina. Beda jeung jalmi nu kaluar tina mobil mewah, tampan, cantik kumaha tuh. Wah, banyak yang melirik. Kau mendukung harma sekali lirik, oke saja. Ada rapanya, hese dalil. Sekali lirik langsung, oke saja. Lagu marah. Lamun hadis canang tuh. Tuh ya, dipandang hina menurut manusia, akan tetapi dia itu mulia di sisi Allah karena hatinya bersih, mukmin, lagi tulus ikhlas karena Allah Azza wa Jalla. Mudi penting mana Pak? Jarum hati oge perbuatan eta mah ikhlas teh nyunah teh sakitu tugas urang. Sok bari naon amal ibadah naon wae ge. Di jamiah urang persis aya gawanis mah. Ngaluruskeun islahul ibadah sama ibadah teh cocok jeung sunnah. Tinggal urang siapkeun lempengkeun jarum hati. Dari jarum hati nu paling susah. Sok bacaan sholat di madrasah jadi kain ada taroba. Mun salah terus mentara ngaji mah. Iya kanas budu wa iya kanas tain. Itu bacaan teh iya kanas budu ternyata tiba geulak gitu. Wa idil maghdubi alaihim walad. Eta teh Pak puntenna nu mawi teh ayeuna keneh sok nu teu belajar tahsin atau tajwid sok buka pelajaran. Ayeuna mah banyak dipermudah pelajaran kamu baca Quran yang baik dan benar. Biasa tajwid tahsin tingkatkeun, da Quran mah sanes dibaca unggul. Pahami naon nu kurang dibaca. Belajar i'rabna, belajar bahasa Arabna gitu. Nya, karena lamun kayak gitu mah ruku sujud tara gantos, tara rubah. Hate mah salat jeung si anu ngimaman calon mertua komo. Imaman itu, wah, takbir lagi dah agak berat atuh. Pakai sorangan sholat di kamar biasa. Malah takbir yang sami Allah. Ieu teh aya tempatna, ieu teh tinggalna teh ibadah teh. Maka enak hidup berjamaah, berjamiah, sili geuing, sili banjur ku ilmu dan sebagainya. Tak siga ieu kajian, hayu ieu barang lempengkeun. Terutama pada amal lagi iheulah di dieu batur mah teu apaleun. Ulah ieu di sana di dieu mah di daerah Cangkuang mah teu ikhlas sama teh bosan. Nah, itu teh ikhlas. Nya sana sedekah teh dituliskeun bu haji anu 50.000, haji ieu 100.000. Ikhlas dituliskeun. Abi mendatang modal nami. Hamba Allah ieu. Eta mun hayang hamba Allah kita abdi kade. Hamba Allah abi. Kayak yang buus saja. Itu teh sarua. Ya nama belum tentu da wihna tadi. Ngan kade ria teh dina kitabna kada dibinan ria teh siga sirun hideung ala sopati sauda dina tempat hideung di duluman ilail dina waktu poek mongkleng sirun hideung di tempat hideung waktu poek tambahan beusi peuring di tempok kuno nunutan di pengajian. Mah contoh mah dari nyindiran. Karena yang protes ke abdi, saya mah kegenangan deh, nyindiran mah ini jauh. Tapi kayak begitu, jadi tak usah dimenurutan, dua dihitung. Untungnya jadi apa? Dari BK akhir nurutan dan hitung. Adik-adik masih arsial ya gitu.
Jadi turutan PKI sampai gitu, kalau berusaha berarti halus lancar kawan PKI turutan. Tuh, ya Pak. Jadi tinggi di dalam buruk rupa dipandang hina, tapi di Allah mah iya. Nanti kayak Jami di WhatsApp. Nah, ini disebut pemuda kuliahan. Minar, mau keluar di kamar. Ibu dorong ini bapak lagi, iya gara keluar, ceri di kamar. Boga rasa panggoreng patut. Dan aku iman di teleponan, eta dulu sobat-sobat kuliah, dia pangorokeun. Iya udah meniminar bisa mau keluar di imah boga rasa panggoreng patut. Dan tadi sobat-sobatna kabeh diolok, Pak, alih keluar di kamarna. Man aya seorang kana motor datang terlambat, panggil di jalan teh panggil foto. Wah, dia lebih goreng batang baturan sendiri. Batang begitu datang ke imah, wah orang ayo barang foto lebih goreng batang mana saya. Wah, ayo tinggal sok tinggal nu potak ya, baca ta pengen harap. Coba berharap ya. Iya masih bapak urang sia. Kalau contoh bu, masih bapak urang, mereka, ini mah mereka bunga jadi bogi iya, kita mah tertumbuh. Di bawahnya kesimpulan awal, sesungguhnya orang yang baik amalnya, baik amalnya, bagus niatnya, sama saja apakah keadaan dia itu orang yang kurus badannya, buruk rupanya, kosong tangannya, maksudnya miskin, begang, goreng patut, miskin, tapi niatnya ikhlas, amalnya nyuna, kumaha model gitu. Maka Allah meridhoinya dan melihat kepadanya, melihatnya memberi pahala, ya Bu ya, menilai orang tersebut sebagai orang yang mulia di sisi Allah. Maka kadek ulah nilai nu miskin hina ulah. Bisa jadi manehna leuwih bagus ibadah batang ulah. Nyamanya, maka kanu miskin malah urang ngabantu ningan. Zaman ayeuna maka perkembangan ekonomi can mulai bangkit di Covid kamarinya. Masih di PHK itu iya lah Bu. Eta ngabantu satu digit juga. Jazakumullah khairan kasih. Di beres 1000 wae disuhun jazakumullah khairan kasih. Dan tahun 64 merena teh. Tahun 64 1000 sabaraha. Teh tanah lagi saja Pak Haji bosa ieu beulina teh baheula 300 perak beula teh bari dicicil. Ini mah sabaraha eta dijual tanah eta. Beda tuh numpang bae jeung ayeuna jeung baheula nih. Tuh, maka Allah meridhoi dan melihat kepadanya. Lantaran orang tersebut hatinya ikhlas, amalnya baik walaupun kurus, buruk rupa, miskin, dan menikah aya tampoeun gitu di dunia nama. Tapi Allah mah justru ngamuliakeun. Siga ieu lah, siga apa? Wes bin Amir teh Al-Qarni. Kan orang miskin tidak kita faham lagi. Nepi kalau ibadah haji, waktu anyana sana lamun gaduh dina mazmum jawaid, lamun gaduh acut murada sae, sok ditanya kudu nate menang di mana ya kan lagi, saha nu mere, bakat itu geus moal bisa meuli mana. Tapi Rasul mengucapkan naon jika eta jalma akan datang ke sini seorang yang bernama Uwais bin Amir, Nabi. Yang memiliki ciri fisik dia pernah kusta, terus sembuh, tinggal sebesar uang dirham di atas pusatnya. Lahu ummun, dia masih punya ibu, huwa biha barun, dan dia berbuat baik kepada ibunya. Dari kampung Koron, daerah Muron, asalnya Yaman. Umar mah dicatat kata bakal datang. Maka tiap orang Yaman ngobring, ayah gue sedih dia, ya. Ayah nggak mau ngobring terus, Umar mah ditanya. Sampai sana lagi akan datang ke dia ke Madinah. Mana mau datang panggil dia kata jama sok doang didinya. Minta hampura, pamentakeun hampura kayak tajama. Sahabat kata jama doana diijabah. Wah, kata Mama Umar, ya Allah. Nabi teu aya ngantunkeun. Namanya tepat. Malah dina kitab An-Nawawi mah sareng Muslim An-Nawawi mungkin ieu jalma teh Nabi ketika carios jalma ieu can lahir. Atau lahir teh masih alit,
Tadi Nabi nerangkan ustana ininya itunya kan wahyu. Orang yang belum hadir coba peristiwanya diterangkan ke Nabi bakal datang hadir. Mun pernah gawat minta hampura, paminta ke hampura. Maka Umar api wes ayah wes Pak Wes bin Amir kan dari kampung Horor, daerah Horor, ya. Kamu pernah pusat? Ya. Tinggal sebesar dianya, luhuran bujarnya, sebab. Jadi kalau udah bujar masih, Umar apa kamu? Ya, kamu masih punya ibu ya di rumah? Iya. Wah, langsung Umar. Istagfirullah. Wes mohonkan ampun untuk aku. Kata Uwais, anta ahkunas. Umar, kau yang lebih berhak untuk memohonkan ampunan bagiku. Kan Umar maaf ya tamam sahabat, ya mah tabiin. Tapi dia cek Umar tidak. Aku mendengar Nabi berbicara. Jadi Umar apal kita tidak. Siapa Uwais bin Amir? Orang miskin, Pak. Waktu ibadah haji tahun berikutnya Umar ibadah haji. Ayahnya orang Yaman ngaberikan Uwais ke ayah. Ditanya, ayah Uwais kemana Uwais? Kenapa kau tidak bawa Uwais? Dia orang yang miskin, tidak punya biaya untuk berangkat ke ibadah haji ke sini. Kata Umar, kamu tahu tidak Uwais bin Amir itu begini. Terangkan kayak sama orang Yaman. Data orang Yaman begitu pulang ibadah haji langsung ke rumah Uwais. Langsung Uwais mohonkan ampun ya kepada Allah. Cek Uwais, kamu yang harusnya saya mintakan ampunan karena kamu itu kan saparin solihin disebutnya. Kamu sudah melakukan perjalanan yang sholih ibadah haji. Aku yang berhak memohonkan, bukan kamu. Tidak. Tadi di sana saya berjumpa dengan Umar berbicara tentang kamu. Orang miskin, Pak. Ya, jadi jangan dihinakan orang miskin. Allah memuliakan seseorang bukan karena hartanya, bukan karena penampilannya, fisiknya, cantiknya, tanpa tidak Allah lihat semuanya. Allah muliakan adalah hatinya, amalnya. Hati kita tidak tahu kan. Amal juga kadang orang sembunyi dalam berbuat amal. Yang jelas jangan menghinakan orang karena hartanya atau karena fisiknya. Ilmunya lagi. Dan orang yang buruk amalnya, rusak niatnya, maka Allah murka kepadanya, berpaling darinya walaupun dia besar badannya, cantik rupanya, banyak hartanya, di hadapan Allah mah hina nomor itu. Tanya di dalam hoyong jadi gami mulia sareng hina kumaha aturanana Bu. Ya. Maka alhamdulillah untung Allah tidak melihat memuliakan orang berdasarkan fisik dan harta. Siapapun bisa menjadi orang yang mulia di hadapan Allah asal tadi luruskan niat kita. Ya, ikhlaskan niat kita, luruskan ibadah sesuai dengan sunnah. Itulah tujuan kita berjamaah berjamiah teh, ingin supaya ibadah aya nu ngabimbing bisi salah dalilna kumaha kan kita tidak tahu. Makanya kita doakan guru-guru kita yang ada di Dewan Hizbah, karena mereka menggali semua kaitan dengan urusan-urusan amal jamaah. Kurang mati ngamalkeun berdasarkan dalilna, oh iya dalilna amalkeun. Anu saya tadi ya. Naon Pak? Jarum hate eta mah sok mengkol di tengah jalan. Pan kolbun karena ge ari kolbun depan pulang balik. Eta aya ieu muqalliban qulub sabit qalbi aya ala dini aya ala taati nya Bu. Sab hariwang sok pulang balik gitu. Wa hadal hadis ya dulu. Hadis ini menunjukkan ala anal insana muhasabun, bahwasanya manusia akan dihisab dan ditanya tentang niatnya dan amalnya. Moal ditanya tentang rupanya, fisiknya dan harta. Amalnya. Kalau harta ya ditanya dengan harta itu amalnya dari mana kau dapat harta itu, paling gitu. Terus amalnya kemana kau belanjakan harta itu, kan dua amal Bu. Harta mah ditanya di mana kengingna kan amal itu. Nu kadua kamana dikaluarkeunana eta amal. Ya. Kan sebenarnya cek Nabi Rasulullah SAW yang paling aku takuti bukan kemiskinan, tapi kalian bergelimang dengan kekayaan gitu. Tapi mending jadi yang nubuhan nu miskin. Apa soleh daripada nya miskin kafir miskin menewuh dunia akhiratnya.
Tuh, maka hendaklah keadaan niat itu ikhlas karena mengharap ridho Allah Ta'ala, dan hendaklah amalnya cocok dengan yang datang dari Allah Ta'ala dan sahih dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dua Pak, niat ikhlas dan amal cocok dengan sunnah. Di halaman 2 tereh ya, anu nunutan halamanna amalikeun. Dompet kali teuing. Ya, urang amal soleh. Pan kalau mana lilir halaman 2 lilir deui bisa dulu. Oh, kopi aya ya pada kopi naon tah. Tapi pengajian mah kopi dianggar we gitu. Inna husna surati wa kubhaha. Sesungguhnya keindahan bentuk fisik dan buruknya itu tidak ada tempat masuk baginya kepada ridho Allah dan kemurkaannya. Ya, ridho dan murka Allah mah datang ada bukan karena fisik. Tetapi inamal ibratu bil qalbi wal amal. Yang akan diperhatikan adalah hati dan amal. Tapi luruskan hati, ya hati jalan maka ulang apa ini banyak mata masing-masing. Terus amal cocokkeun, amal masih kene bisa saling ngalampengkeun dari rat kurang tah, bacaan teh teh kurang tah sujud teh bisa urang sedikit. Hate mah poe biasa. Di bawahna dari Ummu Musa qala, ieu dina kitab Al-Adabul Mufrad Imam Al-Bukhari, tapi kitabna Al-Adabul Mufrad. An Ummi Musa qala, dari Ummu Musa ya berkata, sami'tu Aliyan radhiyallahu an yaqul, aku mendengar Ali radhiyallahu berkata, amara Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud an yas'ada syajaratan. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memerintah Abdullah bin Mas'ud agar naik memanjat sebatang pohon. Dina kitab lain mah pohon arok, pohon untuk siwak. Yang Nabi menyuruh Ibsot ambil untuk siwak, naik. Pas naik ke atas, tapayakihi minha bisyai'in, sehingga dia bisa membawakan sesuatu kepada beliau. Panadoro ashabuhu ila sabi Abdillah, sehingga para sahabat melihat betis Abdullah. Pas naik kaluhur eta betisna katingal kasingkam tuh. Para sahabat ninggal eta betis mileutik. Bahkan di hadisna padohiku min hamusyati sapai. Mereka tersenyum spontan lain sirikeun ngahina. Nang poe eta geus mileutik-leutik deui. Saeutik sadaya mileutik eta lain ngahina ke spontan we. Urang mileutik gitu. Ipis ya. Sehingga nama jeung urang mah para bapak kok mun sok we semua. Wah, karang boga. Ieu mah ipis lah. Sahabat tersenyum, Nabi bersabda, "Matadhaku." Apa yang kalian tertawakan? Nah, tersenyum kenapa? La rijlu Abdillah athqalu fil mizan min Uhud. Ya, sampean Abdullah ieu lamun ditimang ke dina poe kiamat, berat kene kaki ieu daripada gunung Uhud. Nabi bilang gitu. Sahabat yang langsung. Teu yang sedikeun ya. Ente yang sedikeun eta titis teh lamun ditimang dina poe kiamat berat kaki daripada gunung Uhud. Pertanyaan, kalau ditimang teh sampean anak ipis leutik gunung Uhud naon? Maksudnya dengan kaki ini amal apa yang dia lakukan? Dengan kaki ini langkah apa yang dia langkahkan? Keikhlasan bagaimana hati si pemilik kaki ini nepi ka tiap amal nu dilengkahkeun jadi amal soleh. Langkah jihad, langkah thalabul ilmi, langkah ibadah, itu yang membuat Allah lihat orang tersebut, yang nanti pahalanya lebih daripada gunung. Lain ditimbang fisik, dan fisik mah tadi Allah tidak melihat bentuk fisik ke jadi timang. Maka nugar-nugar kemaradak kenaon. Tapi dah ikutnya kayak ibu orang ikutin dulu lah. Ulah. Abi pernah Bu, kayak mah asal ada aduh, baeun langsung. Kalau gitu Ustaz, ngahina ka abi. Genut kitunya. Kita Bu sok ada baeun padahal mah nya kitu we nya. Aya nu ieu mah lamun Bu asal ada ahli ini eta mah sok hatur nuhun Ustaz, hatur nuhun. Jadi atau
lamun asalnya akoheun. Tapi penjuru mah harita waktu sekarang bumina gitu tah. Nah, cinta kun guru bisa di Cibok di Serawung. Saat saya pun adi pun bojo, pun lagi makan jauh itu berenang perumahan. So di mana abi mau gemut kio awak pernah gitu nih abi mah dalam hal itu yang kayak apa jadi daging abi mah. Ya tahun gitu hidup pun guru selama hidup penuh badan berarti suami hidupnya tahun gitu berhasil ngajaga hidup berhasil suami hidup itu gini gitu alu berarti dijaga suami mana kan Arya sana berarti Abi pegang dia usah berarti suami Abi bisa ngajaga pan begama berbaju tangan begama hidup bisa ngajaga diri hidup jadi awal itu salah hidupnya bisa ngajaga diri ngambil satu badan dan sebagai makanannya olahraga dan sebagainya gitu. Nah maka iya sampai sahabat bagunya ada kaki aja yang ditimang teh naonana sanes berat badan kalau mau timang badan sok aya ke kampung-kampung deh kota gaya bu bertimang badan sareng tensi kayaknya timang badan timang aya tuh timang amang pak beri timang amang pak aya mah timang wah bapak mana goreng dia wah timang badan tensi timang amang timang hate itu mah hanya kita yang tahu. Nah, maka kelebet geni masing-masing ya mana jamaah beramal soleh tapi diumumkan dan sebagainya coba akan nyebut etate dia belum tentu bola lamun di madrasah sok ilmu pembangunan mesin non we rapat-rapat pembangunan terus langsung yang dibikin di abdi semena langsung batu dengan di abdi irena batana beres kabeh begitu kan nah ditanya geus beres apa teh panah usai mas sanes nanaonya bener tadi nama nabi daya niat tadinya hayang ngabagi gini sadayana alhamdulillah kasunut kabeh teh jadi batana jadi tusikna jadi daripada kain sereng malila gitu banyak bari jeung pan ketreng nanya kolontrang sebar juta tah di sana tapi abimah dina kamari tengah bahas hadis eta hadis anu paling banyak penghuni neraka ibu-ibu teh paling sedikit surga ternyata Nabi beri solusi bu solusina Nabi mah sanes menakuti tapi beri solusi ittaqinnar bentengan diri ibu tina si neraka walau pun walau teh bahasa Arab teh lagi walaupun bisyiki tamrotin teh korma jadi syiki tamrotin teh ya syiki korma ada usah banyak sedekah syiki korma syiki teh nisfi berarti walaupun sedekah setengah korma teh leutik maksudnya jangan lihat kecilnya sok sedekahkeun maka ke ibu-ibu mah abdi ngadi itu aya nu jalan bu di bumi ibu di dapur gaduh hensreng jadi sesa-sesa belanja di pasar ka warung misalkan ibu di warung beres meser sambeleun nyesa ye 500.000 masukkeun ka dinya kayak mah contoh abang contoh mah kudu alus ari mah 1 juta lain sedau saya teh sambeleuna sabaraha ieu mah contoh tulis ini teh penghalang api neraka dina eta cancel teh wah semangat berarti jalan tong ngantosan ieu di dieu aya urang inisiatif mun aya balanya ya barudak bisa aya receh-receh si tadi jadi kurang sedekahkeun dari nama duit 500 goler 500 asli 500.000 goler dia teko geus eueuh cana goler geus eueuh cana goler geus eueuh ieu mah sabaraha poe aya budak SD TK yang 500 gitu 5.000 budak TK ge ada kudu 2 ada yang 2 we geus kolot yang 2 we itu maka abi mah ka ibu sok meski nu tong hitung ku ibu eta magagu ka ikhlasan hitung kurang asal 80.000 oke
Ini mola jadi ini mola ku si mama jadi bikin pastikan ke jamaah, ke apa, ke masjid, madrasah, sok ya bu sobian ya. Dan amal nu paling dipikir cinta ke Allah teh sanes ngagobrok bari sakali dawang ya beres balanya sesatu nih balanya sakit di suami misalkan ibu isna ya 2000 dia bade ditajongkeun kana naon tong tujang tajong bangsa ditajongkeun adi gaduh kenceleng gitu lebetkeun ngerasa bu insyaallah eta disebut lamun ibu ngalakukeun gitu suami dapat pahala juga dari apa yang ibu lakukan itu. Maka istri solehah mah lain lamun teh manehna hukum istri ge suamina ge kamawa istri solehah. Dua, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innahu la ya'ti rajulun 'azimus samin yaumil qiyamah." Sesungguhnya pada hari kiamat akan datang seorang laki-laki yang besar lagi gemuk. Bu, aya jalmi tinggi besar gemuk. Eta mau ditimang kumaha? Sigana mau ditimang langsung nilai eta si jaruna nilai kekuatan. Wah, pada ibu nanya saya ngomong ke ibu dia saya bapak timbang nilai. Tapi ternyata ia mah tinggi besar gemuk. Pas ditimbang dina poe kiamat la yazinu indallah janaha ba'udatin. Ditimbang dina poe kiamat tidak melebihi sayap nyamuk. Berat kene jangjang reungit. Jangjang reungit sabaraha kilo? Eta teh menyukeut teu aya pisan. Tinggi besar gemuk pas ditimbang berarti tidak mencapai sayap nyamuk. Hiji menyukeut nu ditimbang lain bisi. Taya teh perumpamaan amal orang kafir. Pan orang kafir mah habitat amaluhum dina ayatna ge haba'an mansura. Seperti debu bertebangan amalna teu kapuluh Pak. Nu kafir teh. Aya orang kafir sok ngadangan ka saya. Sematan Allah yarham Ustaz Abdul Rahman dina disalahna dina ngrangkeun lamun orang kafir berbuat kebaikan sebutnya amal baik kalau disebut amal soleh. Saat amal soleh mah dasarna kudu iman. Ari baik mah baik teu kurang nulung kanu butuh dalam dalamnya baik sebagai agama ge. Tapi nu soleh mah dasarna aman. Maka Aisyah pernah bertanya ya Rasulullah hadis Muslim. Aku punya kerabat namanya Ibnu Jud'an. Yasilu rohima, dia rajin silaturahim. Yut'imul miskin, rajin meremakan ke orang miskin. Wa atakotin, rajin memerdekakan hamba sahaya. Ya Ibnu Jud'an teh tapi mawat ke asup Islam. Kumaha ya Rasulullah amal nubereukeunya disebut teh pahaldaka nafi'uhu eta pertawasan Siti Aisyah. Apakah semua amal-amal itu yang tadi diterangkan manfaat moal ka anjeunna dina poe kiamat? Nabi ngawal tegas la yanfa'u. Tidak akan bermanfaat. Padahal si amalnya dikataannya bararada gitu. La yanfa'u. Nah, Rasul moal manfaat Nabi bilang dia innahu lam yakul yauman karena dia belum pernah mengucapkan sugan sakwe sakali ucapkeun Rabbi firli khoti'ati yaumaddin. Ya Allah ampunilah aku pada hari pembalasan. Tak can pernah ngomong gitu. Jadi amanah kabeh gugur. Sabab can ngomong pernah nyarita Rabbi firli khoti'ati yaumaddin. Ibu pernah nyarita gitu? Acan ce urangnya. Bawa. Makanya bisa adik acan bisa begitu mah. Pak, kita kata Imam An-Nawawi mun disunah mah bahasa malapah gedang. Ya, mun bahasa urang mah tok moal manfaat. Saya damai nama kafir gitu. Kan Nabi teh nyebut kafir tidak pernah mengucapkan Robik Firli. Lamun nyebut Robik Firli berarti percaya ke Allah sebagai Robna. Yaumadin berarti percaya ke hari kiamat. Mukmin teh. Jadi bahasanya bahasa anu henteu mau urang mah pasti jawabanna moal manfaat dah kafir maneh nama. Tadi tidak bilang begitu. Tapi maksudnya mah ke arah situ. Cobanya. Nah, eta mah ieu teh perumpamaan amal orang kafir. Rek sakumaha wae amal. Cek ahli tafsir mah iman teh siga wadah. Amal teh siga eusina wadah. Lamun aya amal tanpa iman siga wadah, siga eusi tanpa wadah.
ibunya anak cai tapi tidak mau ember di sana. Wah biasa tuh mau di jalan mau bisa kapul. Ayo orang Islam nu iman ember gede ngan usia wah di mana tah? Saya bisa contohnya kemarin nih. Lamun aya dua contoh nu goreng, pilih nu akhopu dororeng, nu goreng rada leueuh. Itu mending mana? Mending anu kafir amalna banyak, mending anu iman tapi amalna seutik. Mending mana? Mending nu loba eusi tapi teu boga wadah, mending gede wadah tapi eueuh eusi. Ibu mau jawab lagi, eta tak anu nurutan mah, mending gede wadah eusi loba. Eta nurutan jadi miraten nu eueuh. Ya miraten oke. Dina kaidah usul fikih aya namana akhuful dararain. Kamu ibu dihadapkeun kedua masalah anu madarat, pilih nu ringan. Mun ayeuna ibu jeung anak dicek dokter kalau bisa dua anak hirup, pilih salah satu. Pasti dokter nganjurkeun salamet ke dirumna. Kan anak mah kan dia dibeunya anak kan baru lahir masih belum bisa hidup mah geus dewasa. Ieu mah kan bibitna mun ayeuna. Belah kieu, Dok, hirupna we. Karena si papa akan curiga dia. Aku pegororen dan itu pasti dokter milih mengorbankan budak daripada ibu. Tapi bola siga supir angkot, eta mah wah sama ada tebubu eta mah. Ditewa penggupuli supir angkot. Nah, coba saya ditawa, dilapor di polisi. Kamu itu apa yang kamu lakukan? Ya korban kamu 20 orang lebih, marah-marah. Ku amat maneh? Mau dilakukan ku Adit, carekan ku polisi. Nanya nerangkeun Pak polisi Adit teh naik angkot. Yang kecepatan nanti tarik kan jalan mudun, mudun ke remblong. Kada jemol sepeda mah kan bisa personal gitu kan. Mobil angkot kan bisa. Begitu hari kumaha sok. Kayak dia hareup jalan sabar. Ka kanan ka kiri, kaki ka kanan dipenggal aya hajar. Ka kiri sanata lowong aya duaan aya cek polisi. Aku ka kiri. Pamanu hajar kiri duaan. Abi dia pilih duaan Pak polisi ka kiri kan duaan. Mana duaan mah tas kan hajar. Yang kode ditutupkeun beda. Ka duaan. Jadi kumaha tuh duaan kata beda mau hajar teh. Ampun gitu. Dua asa, abinya saya siapa polisi? Kan dua ada biye, itu mainnya. Mana dua ada, mentas kanu, yang tapi teh udah gue. Kumaha tuh? Nah, maka dinanya itu ayat surah Al-Kahfi. Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Kami tidak akan mengadakan satu penilaian bagi amal mereka pada hari kiamat. Atau nuka hiji ieu kesimpulan hadis ieu berarti nu ditimbang lain badan tapi amal. Karena orang eta kafir jadi moal aya amal anu ditimbang ku Allah maka nu kafir mah kholidina fiha abada. Maka mending iman walaupun loba amal. Ayat hadis kami yang dibahas. Man syahida, siapa yang bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada sekutu baginya. Bersaksi Muhammad hamba Allah dan utusannya, Isa juga hamba Allah dan utusannya. Surga neraka ada, opat. Nabi menjamin hadis Muslim, adkhalahullahu jannah. Pasti bakal masuk surga. Tapi ala makanan minal amal berdasarkan asal bapak ibu gaduh opat ieu pasti ahli surga. Nah dina kitab, ahli surga itu rupa-rupa aya nu asup surga langsung, aya nu kenging sabana siron, aya nu keudah meuntas heula kana neraka. Tapi engke nama pasti bakal ka surga. Sampai aya bahasa kieu, amal buruk, dosa besar tidak akan mengeluarkan seseorang dari keimanan, keislaman. Bapak muslim percaya mau opat ieu tapi ngalakukeun dosa besar. Mencuri, berzina, minum, apalah dosa besar. Nah, ini dua kemungkinan. Mungkin Allah memaafkannya, mungkin Allah harus mengadabnya, tapi mual abadi pasti bakal keluar. Ngan sabaraha lamina eta urang teu akal. Siga dina Bukhari kan, yakhruju minan nar bakal keluar tina neraka saha man kana fi qalbihi
mithqalu habatin min khardalin minal iman. Jelema anu dina hatena aya segede biji sawi iman bakal keluar. Kata Ibnu Hajar dina Fathul Bari aya amal tapi sakening bakal keluar. Man qodis wadda geus hidung keluar nanti. Ting sabaraha. Ya, tapi bakal keluar. Mata hadisnya cepeng adkhol pasti masuk surga. Nya, kumaha mun amal awan? Nya eta mun Allah ngamalkeun surga lamun teu nya kudu ka ditu heula. Nu kadua masuk surgana amal makanan minal amal berdasarkan level. Karena surga teh aya darajatun, tingkatan-tingkatan, beuki luhur beuki sae. Neraka ge aya tingkatan namanya darokatun, beuki hana beuki awan, darajat darokat. Amal makanan minal amal duanana tergantung amalna. Tayeunya nu kadua pahamna kieu dina tafsir. Ieu teh lebat kana pernyataan dina ayat sarau. Amal-amal orang kafir teh kasarogin siga fata morgana. Ibu terang fata morgana di jalan tol, jalan aspal menuju ereng-erengan panas, katingan di kebagian siga cai herang mingganya ditinggal ku jalmi anu haus kapanasan nampo fata morgana. Kita dina Quran perumpamaan orang kafir seperti orang yang melihat fata morgana di hari yang sangat terik, yang waktu sangat haus. Pas ditempok hari itu teh Pak teu sakecelak acan. Tak orang kafir oge sok boga angkeuhan, saya lagi beramal baik, nulung kanu butuh, nalang kanu sudah siga tadi nujunan. Amalna kan banyak. Dina angkeuhanana sigana abdi da loba amal ke di akhirat. Pas ditempok teh ka ditu. Siga tadi teh siga fata morgana. Lain teh ka ditu teu sakecelak acan. Siga zaman nu tinggi besar lintuh, wah siga nabi beuleuh saja sayap nyamuk acan. Nah gitu amalna teh kasarupi saha ajeuna orang kafir. Di bawahna percepatlah jadi ayeuna teh pada kajecerengka. Dari Aisyah ia berkata, aku berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya Sofi itu seorang perempuan dan dia berkata, peragakan dengan tangannya seperti demikian seakan-akan ia memaksudkannya pendek. Rasul Sofi teh kita maksudnya pendek tapi itu nyebut dengan gerakan mengukur tentang kependekan. Kan pendek itu sesuatu yang kurang bagus. Kan tadi jorongkungnya itu pendek. Nabi bersabda, sungguh kamu telah mengeruhkan dengan satu kalimat. Kalaulah satu kalimat itu kamu campurkan pada air laut, maka pastilah akan menjadi keruh. Ya, nubi daripada gageun ku anjeun lamun ibaratnya si ucapan asupkeun kana laut. Laut teh bakal kiruh ka omongan anjeun nu dieu. Saking ulahna Pak, saking badak. Jadi ulah mahina fisik orang si penek. Ya, memang aya nu jangkung nu penek mah kudu syukur. Lain dongeng Pak Kang Ibi penek sia lain gitu. Kita beda di dongeng. Punten ya banyak. Nah, di terakhir ayat-ayat surah Al-Rum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa min ayatihi di antara tanda-tanda kekawasan Allah hiji khalqus samawati wal ard, ciptaan menciptakan langit dan bumi. Dua, tanda kekawasan Allah adalah wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, berlainan bahasa dan warna kulit. Warna kulit itu dina tafsir termasuk suar. Jadi kok Allah dibeda-bedakeun urang sadayana siga kieu. Malah dina ayat yang lain mah wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila, beda bangsa, beda suku bangsa. Ieu dia saking hadir ayeuna ya. Dia tulis fotoan hiji-hiji yang hadir di jihad bulan Oktober ahad keempat, fotoan hiji-hiji pasti bakal beda. Kamu di foto nanti tuh nurutan pasti beda. Sebenarnya ayo obatnya ya fotoan hiji pasti beda gasok. Aya tuh wajah tuh sama di deh ayahnya. Tapi lamun diaturkeun Bu, hayu urang aturkeun wajah, siap. Mata di mana mata? Cepeng kabeh di dieu. Emang di dieu bosan, coba di dieu. Terus kalau aya alis, tengah hidung, mulut, pipi, dagu, gigi, bibir, aya di dieu kabeh. Aya kabeh, aya di dinya dina tempatna siap. Tapi ibu ieu, bapak ieu, kau mau tadi teh genunutan mah. Beda bisa. Nah, suara teh beda-beda. Ya Allah tidak akan melihat menilai orang berdasarkan perbedaan bentuk. Kenapa itu dibeda-bedakan sejak itu? Kan
kembali kena ayat yang surah Al-Hujurat lita'arofu. Ku Allah dibeda-bedakan bentuk kalian supaya kalian saling kenal mengenal. Kabayang cek ahli tafsir lamun hirup ayeuna sapoe kabeh wajah sarua. Laki-laki, perempuan, anak-anak semua wajah sama. Dek kumaha? Dan pasti stres urang. Udah kereta luar kabeh ciria. Sing ciria heula. Bisi pahili. Sigana bapak bakal salah nuntun. Salah saha. Tapi ku wajah-wajah gitu ya. Bapak ieu sampai sana otak manusia itu kepala kita Pak. Itu merekam setiap wajah direkam simpan di dia. Database di dia. Maka kalau mau di pengajian ini ayah nu engal kerek ngawas misalkan ayah orang mana lah terus kadieu terus mulai ngaji pasti ada kerung. Eta kerung teh nu cuma buka ya tuh wajah siga kieu. Weuh datana mun siga film Robocop ditembus set. Tidak dikenal gitu. Maka nanti bapak punten nih bapak teh di mana? Abi teh Pak, ini dia pun anak dia ngali abi teh pas kadia aya ngawas. Namanya kadi alhamdulillah yang ngiringan. Alhamdulillah aya jamaah yang mangga Pak. Dirujak salib di dia. Tiap anu jam pasian dari luar. Foto suk ka dieu. Nya. Minggu hareup datang deui. Aya nu kamari, aya fotona di dieu. Kabayang bapak sabaraha wajah nontos ka foto dina ingatan. Sadesa sakampung ditumpuk ka tutup karenanya. Bapak kenal sareng wajah. Oh ieu mah RT anu tangga budakna sakieu apa datangna. Jadi kemarin waktu pupus sebelum COVID, ayah ingin ibadah haji pupus orang mengar. Saya kan dia mengar. Kenapa jadi orang mengar ngatur itu informasi. Oh ini mah teh genep Pak, teh genep tinggalnya di kaler, bumina apa dah wajahnya. Madam mau KTP kudu pas foto. Bade ibadah haji kudu dipoto. Naon kudu dipoto. Teu kieu, mah idem we dasar sarua. Moal bisa foto. Nah nunutan di fotona, da dia nunutan kudu ceker. Kan di pengajian yang nonton itu pun cengkan mana yang foto iya foto teh kesim benar polisi masih dikit tuh ada di foto gaya nunutan di pengajian. Nah kenapa dibeda-bedakan lita arofu mata ku Allah kan sanes litu hasabu kayaknya bisa lita arofu eta mah supaya aranjeun we silih kenal. Nah, dulu sana selain alsinah apa alsinah dan alwan. Alsinah mah lisan teh lugo teh bahasa. Sabaraha bahasa di dunia? Pak, Indonesia wae Indonesia sabaraha bahasa. Maka aya hiji lagu anu Bung Haji Romi Rama lamun ngalagu ieu pasti mau langsung beda-beda tiap tahun. Mangalagu teh sok senananya ka Departemen Sosial sabaraha ayeuna? Pakai 135 juta. Ya aku segitu aja baheula. Beda. Pasti lagu ieu beda-beda tiap tahun. Ada Sunda, ada Jawa nya. Sunda disebut lebih tiheula. Aya Padang. Tuh. Sabaraha jumlah bahasa kata Imam Al-Marogi dina tafsirna, la ya'lamu hasroha illa khaliqul lughat. Teu aya nu terang sabaraha jumlah bahasa di muka bumi iwati pencipta bahasanya saha Allah. Jadi Sunda, bahasa Sunda lain menang hasil budidaya akal kecerdasan orang Sunda. Ya Allah sadayana ge Pak. Mata kunyahina bahasa Sunda jeung bahasa-bahasa lain. Kok mau jadi ujug-ujug sana? Kamu ulah ngomong bahasa Sunda, tapi mana ngomong ujug-ujug Sunda ta mani? Sekarang tahunnya akhirnya ya bisa malah sama lain bahasa hungkul nagomat suantan abdi yang bapak benten ada dina telepon assalamualaikum kayak saya nabi ya lain rencana dia opa punten rencana bapak menuju ke zaman abdi merasa dia ngatosan di warang dia niat itu beda sebenarnya bedanya bapak ibu itu gitu koma mau ngosong mau yosnanya. Nah dibeda-bedakan lita arofu. Cek ahli tafsir dengan beda sorak dan beda wajah. Orang yang buta ta'aruf nate dengan telinga. Oh isi bapak anu iya. Orang yang tidak bisa mendengar ta'arufnya dengan mata. Si ibu anu bapak anu langsung. Beda sedang.
Eta teh rek dinilai ku Allah la yang duru ila suwarikum. Dibeda-bedakeun teh di ta'arufu. Saha anu paling mulia di antara abdi ku perbedaan ieu teruskan ayatna inna akramakum indallahi atqakum. Nu paling mulia di antaranya nu paling takwa. Dina muslim Nabi bilang di at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Takwa teh di dieu wa yushiru ila sadrihi thalatha marrah. Nabi menunjuk 3 kali takwa teh di dieu. Tanu ngabedakeun jelema sanu moe hatena ikhlas teh amalna, takwa teh iman teh anu ngabedakeun. Mantap antara ayat yang hadis cocoknya. Allah tidak akan melihat suar, tidak melihat harta. Ada harta kumaha usan harta ge beda-beda. Sok kira dina ayatna bahwa Allah telah berikan manusia dengan berbagai macam perbedaan harta. Kamanon beda-beda harta, lihat takhida ba'dukum ba'dan sukhriyan di handap ayat untuk saling bantu, saling tolong menolong, nu beunghar dibantu ku nu miskin jasana, nu miskin dibantu ku nu beunghar hartana. Kumaha mun hiji kampung kabeh gitu orang beunghar, boga tanah lolonggap, san merek macul. Bapak wantun miwarang macul ka bumi nu gedongna sigrong 5 tingkat. Apunten manawi pangmaculkeun bumi atuh. Wah, masih dicamok kahina didinya pasti gitu. Beda jeung kasih mah. Maksudnya babaradon 7 poin. Ama Bu Haji bari hatur nuhunnya. Nuhun. Di lamun kabeh nu beunghar san rek macul. Kabeh tukang macul eueuh kebona. Rek macul. Nikmat. Nu boga angkot kabeh gaduh angkot. Henteu. Ojek kita, mau kabeh jalan gaduh motor, ojek mau apa aja? Bu, bade ojek, boga, ayo, ya, nikmat saling bantu. Mata cek Bu Haji Romai Rama kene, puntanya ada baheula mah pun bapak sok nyetel wae lagu, jangan ya mereka bener sok ada muka. Jadi naon gitu, supaya roda kehidupan berputar dari Bu Haji Romai Rama. Pada yang mereka dianya gayana mau haji supaya orang kehidupan berputar berjalan. Kalau mengkabe beunghar mau muter mau jalan. Orang nanya mobil kempes ban mobil tengah putih, mobil bagus gara sofa. Pakai dihareupeun aya tonggal tama ban geus sare gitu. Eta mobil bagus dapat tukang tahu. Alhamdulillah. Gitu. Tukang tama ban ngeuli mobil anu kempes. Aduh, mana arah tuh? Nah, dua arah tuh. Itu butuhkan dia butuhkan itu, selebih kamu tuh. Coba ya mobil awal tukang lama kumaha. Diwa, paling dewa tukang tak apa mobil kumaha. Nama tuh. Mantap kayaknya alhamdulillah. Eta perbedaan bentuk, perbedaan harta, dibeda-bedakeun bentuk mah supaya taruh, beda-beda harta supaya saling membantu. Jadi ku perbedaan ieu Allah pilih siapa yang terbaik, bukan karena hartanya, bukan karena bentuknya. Daduana ge jelas bentuk mah keur litaroku, harta mah keur silih bantu. Namun tentu bakal ditempuh dengan perbedaan ieu kulubikum. Ayat terakhir, ayat perbedaan anu sangat eta mah kecil pisan naon ieu tah ayat ieu. Ayat sabul insan allan najma'a idoma. Apakah manusia mengira bahwa kami tidak akan mengumpulkan kembali tulang belulangnya? Kan orang kabeh teu percaya tulang bisa hirup deui, bisa dipamudi jadi jelema padahal jadi tanu geus lapuk. Allah berfirman, "Bala qadirina ala an nusayya banana." Jangankan tulang belulang, Allah mampu menyusun kembali dengan sempurna ujung jari bananah teh. Kata Muhammad Ali As-Sabuni dalam kitabnya At-Tibyan, ieu teh namina basamatul asabi'. Basamatul asabi' teh sidik jari. Sok sidik jari aya nu sani. Tuh eta mah komo. Maka tahun 1800-an di Inggris diresmikan sidik jari teh kanggo mengetahui siapa orang. Da beda bapak sidik jari ieu muasai seluruh dunia, Pak. Nanti bangun aya kejahatan polisi sok menggunakan sidik jari. Oh si anu pelakuna tewak bener eta. Tadi basamatul aya tulisan itu. Wajah mungkin mirip. Komo nami mah. Nami Abi Asep. Asep si dunia ieu na.
Abi leuleusna berarti nami abi sae. Kalau disebut pasaran awas sae. Jadi kayeuna cenah tina grup kelompok aset-aset sedunia yang dari aset untuk Indonesia. Eta teh aya ungkapan lamun aya budak lahir aya nami aset cenah bakal menang door fresh. Karena aduh sih kalau lu ya bener. Lantaran ikut melestarikan nama Asep dan tidak ada ciri eta ngaran alus lawan make lain pasaran sok aya budak ngaran pinaun usah pangnanya ke anak pinaun eta mah contoh we si nyarek atau gitu usah di budak adu Asep teh eta teh aduh Pak banget pisan bukan nama kalau nanya Asep kan hibur kan ayo kayak ayo saya sering ngirim ka dieu pan aya playeran dengan ayatan perkumpulan asal-asal di anu saya senang ngiring dia iya kepala deui dari luar magiri cepat ada mengiringan man sering kali dapat dari kelompok aset-aset eta teh aya nu nuturkeun Agus aya tapi moal ewe ku aset jadi kan waktu Covid kemari waktu musim Covid kan baru bisa rapal dia baru nih tugas-tugas kan di bumi aya pun anak nu paling abi teh da putra teh ya 5 lah namanya 5 ya istri 2 pamaget 3 jumlahnya 5 si ibu ngaharulang sih putrana teh 5 istri 2 pamaget 3 pun boyo mah hiji kepala teh kumaha sih bapak sak penting teu wae hiji tuh dia lebih hilang teh kadongenan dia teh kopi tadi saya tugas si guruna Ananda tanyakan sama ayah bunda apa arti dari nama Ananda ini belum teh ke bapak ini masih nama ke bapak oh dede mah ya serat tuh di lungaran teh pantek ya namina deh hiji nata bagus nepatnya dan nami makan pedanu saya semangat ya nama bagus ayo teteh naon teteh ayo akal bepan jadi nanti terakhir ke urang sesuai dengan nanya ayo bapak wah aduh ya kagak ada arang dulah eleh dan lanjut nanti panggilkan kamu sidanya ayat dinasid ya pak Saifun teh terjadi pedang Saifun teh pak ayat Saifuddin pedang agama Saifun itu mulut-mulut pilih teh Saifullah Saifuddin kalau Saifun pakai tanwin mun pakai alif lam mun pakai alif lam tak jadi al-nata namanya al-syamsiyah bapak terang nah disebut al-syamsiyah Syamsiah teh kan panon poe bukan ya tadi benar lima tadi proses Syamsiah teh panon poe jadi huruf-huruf Syamsiah mah lamun nyempel dengan alif lam ta'al teh seperti bintang Syamsiah al teh seperti semat panon poe lamun aya panon poe bintang kumaha aya teu aya maka lamun aya huruf Syamsiah al teu meunang dibaca lamun aya al kadinya nyambung jeung sin huruf Syamsiah ulah al syait Asep bagus bisa bagus baik dia serangan ada nunggu dia tuh kalau pada disebut pasaran maaf ya kami tikun bapak tikun dia berarti bagus bahagia bagus mas Saifuddin Saifullah mudah-mudah pilih aimah mu'aruf bi'al pakai Asep atau lamun lebat kena pelajaran sorok ilal Asep asluhu kasep budi pakil kap di awalihi pasoro Asep kan jadi lupa kadang-kadang itu lamun ayat surat tanda tamat belajar namina Asep mana sami Asep Supianuri malah ayana Asep Supianuri puternya Abi sabar kali di SMS nu message kita ternyata namanya sani jadi pas sana ieu di Cimaungnya eta putra ieu Wadina Usatata abi tinggal sobat Usatata eta putra Raina ieu di kapur abi sok minum di Usatata eta kita di sekolah kene eta gaduh Rai gaduh putra namina pasti nami abdi ada teman aya pun anak dari tepat di nakal malu udah aya kuliah hanya siapa apa bisa terus Wadina Usatata sana mohon nya kita hanya nama misalnya kita namanya ada Habib sana pesen Fathul Bari sana saat gitu Fathul Bari ya maksudnya nama gitu mohon iya lagi masa Fathul Bari 2 wes
kita kenapa tuh balik ternyata namanya sami. Saya ada di saran kita Pak itu. Karena nama bisa samanya. Maka dina surat tanda tamat belajar nama ieu diharapkan yang foto. Nu nama ieu teh fotona ieu. Kamu nama beda. Asna foto ge sok aya nu mirip foto hanget dulu ya. Dina foto teh naon? Jari pat dirinya. Kamu mau bisa bedanya mau sama nama ieu fotona ieu tah masih dijadi tilu yen nilai nu kabeh nilai salapan ti balik nu baru nanti ieu tah nah mikna fotona si dijadi di dunia wae ge moal pahil komo di akhirat urang teh bakal dibangkitkeun dengan sidik jari yang sama nu sawiya banana bakal nyarita pean bakal nyerita ya Allah hari kate waktu pengajian ahad kaopat abdi nu ngalengkahna teh cek panangan abdi nu nyepon makalah lagi Allah cek soca abdi mah peureum ya Allah ada beuneu sedih teh 10-nya mari kita 10 atau 1 Pak pas jam 8 hapunten abdi kedah ka Cicalengka dia mau lewat tol atau nu balik cepat ka mana nya banyak. Jadi kesimpulan anak dibeda-bedakan suara ku Allah bentuk li ta'arufu di ayat nanti dibeda-bedakan harta lihat tadi ba'duku ba'dun sukhriyan ternyata perbedaan eta tujuanna kamu eta nu kalau dipeunteun mah Pak ulubikum wa amalikum hayu urang evaluasi amal urang masing-masing amal bentukna lempengkeun hate kholisan lillahi wahda nu kadua dina pelaksanaan muwafiqun li syariah cocok sareng contoh di rasulna mugia dina sanes waktu urang biasa katepang deui ibunya bila aya bahasa anu kirang merenang aya kasindir sampir nunutan teh dan sebagainya karembut dan pendek dan sebagainya abi teh niat tadinya ieu mah teh sanes contoh wungkul mudah-mudahan sanes waktu urang katepang deui insya sakit rukina singkuring kedah ambil mundur ayeuna langsung rukina mau kami tidak pada keras di bila aya anu pariogi kayak ka opik tuh mana opik teh ieu mah teh aya di toko buku ieu mah usulan di jamaah yang kembali di ka jamaah bila aya anu pariogi mangga di toko buku mah teh aya ka opik aya di payung sakitunya anu biasa kadugikeun kala yang ditutup ku doa Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.